ngayakinkeun ayana cager ku obat, ngayakinkeun ayana sehat olahraga, maka eta jalma menyebutkeun bahwa aya tapak hasil kecuali Allah. Lamun heka seperti itu gagal wadaniatna, gagal syahadatna, gagal imanna. Asupna bakal lumpat tina jalma nu iman kana ranah jalma nu kafir. Musyrik ngarejeunkeun Allah anu nyieun tapak damel musyrik teh nyaruakeun Allah. Ngakurkeun Allah jeung anu seje. Allah nyieun tapak damel tuluy salian ti Allah ge aya. Allah nu ngabeungarkeun salian ti Allah ge aya nu ngabeungarkeun. Allah nu nyieun cager salian ti Allah ge aya nu nyanggeurkeun. Mun boga patekatan seperti itu, maka eta jalma disebut kafir. Jelema ibadah kana patung, ka patung, jelema ibadah kana tangkal anu gede, jelema ibadah kana seuneu, jelema ibadah ka laut, jelema menta ka gunung, jelema menta ka dan di laut teh putri di laut putri duyung, maka fokus satu fokus. Kunon musyrik nyangka bahwa aya nu mere salian ti Allah. Tatangkalan bisa mere manfaat, gunung bisa mere manfaat, nyorong kidul bisa mere manfaat, gunung bisa manfaat, seureuh bisa manfaat. Musyrik eta. Ngarejeunkeun aya kakuatan salian ti Allah. Maka lamun misalna urang ngayakinkeun bahwa ayana beungar usaha, ayana cager ku obat, ayana mere sebab bager, maka teu beda urang ku jelema nu ibadah kana patung. Musyrik samu eta oge. Tak hati-hati. Lain gawe mantak gaji menang gaji mah. Kade pasang dina otak, pasang na tekad. Wahdaniyat bil apal. Allah nu nyentang pertama salian tong meureut. Beneran tauhidna eta teh hiji, wahdana hiji ukur Allah. Alhamdulillah aya ngasihati saha ti si antak teh hate teh lamun ci eta teh merah moal jadi ieu. Yakin 100%. Pingadeuketan ka jelema, ngadeuketan ka bos, ngadeuketan ka dieu da urang bawa kayakinan si eta nu merah teh teu katingali alona kafir eta jelema. La maujuda teu aya anu nyetapak agama saliati kesimpulanna manfaat ti Allah, madarat ti Allah, nu mere Allah, nu nolak Allah. Kabeh situasi hanya dikendalikan ku Allah, salian ti Allah teu bisa ngeun kendali. Maka lamun misalna urang boga pemikiran saperti bahwa anu man mere manfaat Allah, anu ngeun madarat teh Allah, nu mere teh Allah, nu nolak teh Allah, nu nyalametkeun Allah, maka pikiran urang, tanaga urang, hati urang fokuskeun ka Allah dan Allah nu mere manfaatna ge salian Allah teu bisa. Lamun misalnya Allah mungkul nu mere, maka fokuskeun kabeh pikiran, fokuskeun hate ka Allah da Allah mere oge. Lamun urang hirup mung susah, nu susah sa Allah fokuskeun ka Allah supaya urang ulah dibere susah. Mun urang hayang beunghar, nu ngabeungarkeun sa Allah fokuskeun pikiran, fokuskeun tekad Allah nu ngadeuketan Allahna. Salian Allah teu bisa.
Allah mere bukti nu jelas ka urang beak-beakan usaha, urang beak-beakan berobat, bintang rumah sakit, beak dana sakururkeun juta teu cager eta Allah ngabuktikeun ye urang wadaniat mah urang da pesalahan eueuh teh ngabuktikeun eta Allah teh mere contoh, mere ujian, mere pemahaman, didikan ka urang bahwa Allah hungkul bisa mere mah sapara orang ngajadi ka urang ke urang makali bantuan Allah teh mere mah moal aya nu mere moal tapi jelema teu ngajanjikeun moal mere ari waktu mere mah mere ka urang urang boga pemikiran jigana dieu ye urang menang duit teh hek teu menang duit sabakal urang alaman kitu hek menang teh di perkara anu urang teh teu nyangka-nyangka oh ningki dieu menang duit eta teh didikan ti Allah pelajaran ti Allah ye nu mere mah urang ngumpul cek Allah teh kitu lain usaha lain jelema da jelema mah ya mukul dibal ku Allah dibalikeun hate maka sak deukeutan ka Allah da Allah boga kendali lagi Allah ngajisian kekeh urang boga tekad seperti bahwa salian ti Allah aya rezeki kafir jelema eta ari kitu mah geus urang teh moal usaha salah usaha urang eta teh parentah ti Allah gawena urang ngalaksanakeun ibadah diparentah ku Allah urang berobat diparentahkeun ku Allah urang usaha diparentahkeun ku Allah olahraga diparentahkeun ku Allah jadi mangkatna usaha berobatna urang lain nek ieun hasil tapi ngalaksanakeun ibadah urang ka Allah jadi bisa nyin hasil salian ti Allah mah Gusti abdi teh usaha lain pada hayang gaji da gaji mah dipasiarkeun Gusti da loba jelema nu digawe ti digaji geuningan abdi mah digawe sejak ngalaksana parentah Gusti we hasil mah kumaha Gusti abdi mah ukur usaha abdi mah ikhtiar mangga sok sanggakeun abdi geus ibadah full samaksimal mungkin tinggal pasrahkeun ku Allah tawakal ka Allah ini didikan ti Allah urang kudu sing peka abdi sing eta sing peka sing ngarti kana didikan ti Allah jelema sering ngecewakeun batur sok sering ngecewakeun usaha ngecewakeun berobat ngecewakeun eta teh didikan ti Allah ye geura balik ka urang kitu ti Allah geus ngomong sakitu janji ngabeureuh ku orang janji kurang piu-piu tenang kalem urang ngarasa tenang ku malu deuk we jelema teh eueuh teu kecewa eta teh sing ngarti urang teh Allah merek kurang dibaca Imam Maghrib Allahumma la mani alima akhir tawala muti alima mana tawala roda lima koleta wala yang kau udah jadi dia Allah rek merek malah bisa nyegah Allah nyegah malah bisa merek wala yang kau jadi minta jelma sungguh-sungguh jelma serius semangat malah bisa nyegah makasih minta kasih Allah ada beneran ya beneran hati urang sieun ancamanna ge kafir teu beda jeung boga jelema buat ilmu datang kalah gede bisa nyen urang beunghar urang boga patekadan alhamdulillah jelema boga patekadan datang kalah bisa nyen beunghar Nyoro Kudul bisa nyen beunghar gunung bisa nyen beunghar bahanu bisa nyen beunghar teu beda pas urang usaha nyen beunghar obat nyen cager nya sawang mantapnya bisa ngeredah ada jabana teu beda kos nu eta sebenarnya kafir eta urang usaha ulah boga tekad usaha nyeun usahana urang mah diparentahkeun ku Allah sehingga ketika urang ngalaksanakeun parentah ti Allah bakal menang pahala ti Allah Subhanahu wa taala
teu cager teu di masalah orang ibadah obat ada di pahala ku Allah. Urang mah usaha karena Allah, hasil gaji moal kecewa. Da eta tujuan urang mah tujuanna urang mah ibadah ka urang tani min sawah. Sawana teh gagal, moal kecewa da urang mah nyawana parentah Allah. Palati Allah. Kitu ilmu bertauhid tinggi mah moal kecewa. Datang ke dia hayang dibantuan urang yang dibantuan kieu hek teh mere bantuan kenai ulah kecewa. Da urang mah tugasna cenah ngidal ke anapon mere teh mere kumaha Allah. Sing teulit ieu, sing teulit di hate urang. Usaha teu hasil kecewa berarti boga tekad. Berobat ka mama teu berobat ngarasa kecewa, urang berobat ka mama tuluy teu cager kecewa, eta boga hate bawa obat teh ngincageun. Ya. Entah kulantaran sakabeh aya kendalina di Allah, maka sok beakeun waktu, beakeun pikiran, beakeun hate jeung Allah da Allah mengatur sagala. Ya, mudah-mudahan orang sering menepati Allah. Amin amin.